Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sahih akhrajahu Bukhari wa Muslim. Tah bahwa begini berdasarkan karena hadis Ibnu Umar, saur Ibnu Umar kuring nyarparangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka aku tidak melihat beliau melaksanakan sholat sunat dalam perjalanan. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah terdapat bagi kalian pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, suri tauladan yang baik dicontoh. Salajengna wa bi qauli Ibnu Umar sarangku cariosan Ibnu Umar lamar anas ya tanaffaluna fis safar. Sarang berhujjah dengan perkataan Ibnu Umar tatkala Ibnu Umar melihat manusia-manusia ya tanaffaluna fis safar, melaksanakan sholat sunat fis safar ketika dalam perjalanan. Law kuntu musabbihan la asmamtu, saur Ibnu Umar tadi. Law kuntu musabbihan, seandainya aku melaksanakan sholat sunat la atmamtu, pasti kuring bakal ngaitmam, bakal nyampurnakeun kana sholat fardu. Akhrajahul Muslim wa Tirmidzi. Tetap pendapat pertama itu mengenai sholat sunat dalam perjalanan secara mutlak. Pendapat pertama itu ayat sholat sunat dalam perjalanan, berhubung bahwa bujang-bujang sholat sunat dalam sholat fardu oge dikosor, sehingga hukum kosor tersebut dalam perjalanan terbagi dua. Pertama yang menyatakan wajib ketika dalam perjalanan mengkosor sholat. Pendapat kedua yakni pendapat jumhur ulama menyatakan bahwa kosor tersebut adalah jaiz, boleh, yakni kosor tersebut sebagai rukhsah ketika dalam perjalanan. Kaduana al-jawaz mutlaqan, boleh secara mutlak. Apakah sholat sunat, apakah dikerjakan sholat sunat dalam perjalanan? Bagaimana hukum mengerjakan sholat sunat dalam perjalanan? Tasawur pendapat al-kedua mah al-jawaz mutlaqan, boleh secara mutlak. Jadi rek sholat sunat rawatib, rek sholat sunat duha, sholat sunat witir, sekarang anu sanesna pokona mah al-jawaz mutlaqan. Sahur pendapat anu kadua wa bihi qalal jumhur, sareng kana ieu pendapat parantos nyarios jumhurul ulama. Janten sahur jumhurul ulama mah sahur mayoritas para ulama bahwa ketika dalam perjalanan hukum melaksanakan sholat sunat adalah boleh secara mutlak. Wastadalu bil ahadisil amah, mereka berdalil dengan hadis umum binut mimut lakin nawafil warwatib, ngenaan disunatkan mengenaan mutlakun nawafil warwatib, ngenaan mutlakna sholat sunat sareng sholat sunat rawatib. Wa bi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-duha yaumal fathi, sareng berhujjah ku salatna Nabi sallallahu salat duha na Nabi sallallahu alaihi wasallam dina poyanan Futuh Mekah gitu. Ketika Futuh Mekah, hadis riwayat Ummu Hani, Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat duha. Sedangkan Nabi SAW ke Mekah tersebut adalah nyabat bagi para janten penduduk Yasrib gitu. Tapi Nabi SAW melaksanakan sholat sunat di waktu Futuh Mekah, itu janten hujan. Barokatayil fajri hina hatta tola'atis syamsu. Salajengna jumhur ulama berhujjah dengan warokatayil fajri, dengan 2 rakaat qabla subuh hina, ketika para sahabat sareng Nabi SAW tertidur hatta tola'atis syamsu, sehingga terbit matahari. Hadisnya kantos Nabi SAW beserta rombongan perjalanan gitu, menuju ngajakeun safar tertidur gitu di waktu subuh, emut-emut parantos terbit matahari gitu. Emut parantos terbit matahari gitu, sehingga begitu emut sareng Rasulullah para sahabat tah langsung sholat subuh
tapi melaksanakan sholat sunat heula 2 rakaat gitu. Tadi dinya pelaksanaan Nabi SAW 2 rakaat padahal menuju dina perjalanan, padahal kasianan gitu. Taya mah kasianan sotenan ngahaja aya hikmahna gitu. Sehingga timbul hukum man nama sholata al nasiya anha fal yusolliha idza dzakaraha wala kafarata siwa dzalik gitu. Sebab Nabi SAW sing saha jalma anu tertidur atawa poho sholat gitu. Nu kasarean jeung poho sholat kumaha tah gitu. Ta eta mah fal yusolliha idza dzakaraha wala kafarata siwa dzalik. Maka hendaklah sholat di mana-mana ingat gitu. Ingat tina poho, ingat tina sare. Wala kafarata siwa dzalik sareng daya kifarat salian ti eta. Janten hukumna kitu lamun jelema anu poho, jelema anu kasarean eta ge diangkat taklif anu kasarean jeung anu poho mah gitu. Terus sare jeung anu poho teu keterbebani naon-naon gitu. Tapi lamun di mana-mana ingat tah akara didinya waktuna gitu. Waktu sholat tadi dinya tah Nabi SAW mangkaning dina perjalanan, tapi anjeunna melaksanakan sholat sunat qabla subuh sebelum pelaksanaan sholat subuh gitu. Eta diantawis hujahna jumhur ulama sehingga al-jawaz mutlaqan mayoritas para ulama bahwa boleh secara mutlak melaksanakan sholat sunat ketika dalam perjalanan. Berhujah pertama dengan sholat duha Nabi SAW ketika butuh nikah, kaduana sholat sunat qabla subuh Nabi SAW beserta rombongan ketika kasiangan paratos terbit matahari. Katiluna jawazul mutlaq at-tatawwu wal man'u min rawatib. Saur pendapat anu katilu kumarjaya 5 pendapat. Jawazul mutlaq at-tatawwu wal man'u min rawatib. Bolehna salat sunat mutlak at-tatawwu salat sunat mutlak wal man'u minar rawatib dan tidak boleh tercegah minar rawatib dari salat sunat rawatib gitu. So pendapat katilu mah gitu lamun menuju safar menuju aya dina perjalanan melaksanakan salat sunat kumaha tah boleh atau tidak disyariatkeun atau henteu. So pendapat katilu boleh lamun salat sunat mutlak gitu. Tapi tidak boleh namun sholat sunat rawatib. Sholat sunat rawatib hartosna sholat sunat anu mengiringi sholat fardu, baik sebelum sok disebut rawatib qobliyah atau nanti sesudah sok disebut sholat sunat rawatib ba'diyah. Soal pendapat anu katilu teu kenging teh adalah sholat sunat rawatib baik sebelum atau sesudah. Adapun sholat sunat mutlak adalah boleh. Wahya bahwa ikhtiyar Syekhul Islam wa talamidhihi Ibnul Qayyim wa huwa madhhab Ibnu Umar. Ieu teh pendapat saya teh pendapat Syekhul Islam ieu teh pendapat Ibnu Umar, madhab Ibnu Umar anu dipilih ku Syekhul Islam Ibnu Taimiyah sareng muridna Ibnul Qayyim gitu. Pendapat anu bahwa anu tidak boleh teh adalah salat sunat rawatib lamun dina perjalanan. Adapun aya salat sunat mutlak mah boleh. Pendapat Ibnu Umar, madhab Ibnu Umar anu dipilih ku Syekhul Islam Ibnu Taimiyah sareng muridna Imam Ibnu Qayyim gitu. Dasarna fahamilu nafyahu li salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nafilah fi safar ala rawatib duna ghairiha. Ada rakaatul fajri gitu. Taranjeuna itu ngecualikeun salat sunat rawatib teh lamun qabla subuh dikecualikeun. Anu boleh teh salat sunat mutlak sareng salat sunat rawatib qabla subuh gitu. Taranjeuna ngecualikeun dua selain daripada salat sunat fajar. Dasarna lama sabata anik bi Umar ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos sahih kata piti Ibnu Umar bahwa Rasulullah SAW kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi haitsu kana wajhahu wa yumiu bi rasihi wa kana Ibnu Umar yaf'alu. Dasarnya bahwa Rasulullah SAW kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi
buktas Nabi SAW melaksanakan sholat sunat ala dhahri rahilatihi di atas kendaraanna haesukana wajah kamana wae arah kendaraan menghadap gitu. Tah Nabi SAW hadis sahih bahwa Nabi SAW melaksanakan sholat sunat nuju dina kendaraan kumaha ruku jeung sujudna wa yumi'u bi ra'sihi anjeunna mengisyarahi dengan kepalana pikeun ruku jeung sujudna mah bari tumpak kendaraan madep ka kiblat teh kumaha mayunna kendaraan gitu ya sama tah kumaha ruku sareng sujudna wa yumi'u bi ra'sihi isyarahan dengan kepalana artosna lamun sujud lebih rendah daripada ruku uleukna itu kepala ngan kadah kieu teh teu pernah dina salat fardu mah Nabi SAW melaksanakan sholat di kendaraan kamana kendaraan menghadap gitu jadi melaksanakan sholat sunat itu salah satu dasarnya wa kana Ibnu Umar yang alu sanad buktos Ibnu Umar ge ngalakukeun hal tersebut gitu akhrajahu Bukhari wa Muslim eta pendapat anu nomor 3. Adapun pendapat kaopat man uttatawu bin nahar tuna lail pendapat kaopat terlarang at-tatawu bin nahar melaksanakan sholat sunat siang gitu. Lamun nuju dina perjalanan teh teu meunang melaksanakan sholat sunat siang hari nama gitu baik rawatib eta mah qobliyah ba'diyah atau nabi sholat sunat duha atau nabi sholat sunat mutlak tiberah duna lail dan boleh di malam hari gitu. So pendapat kawan itu bahwa kalau mulai di perjalanan apakah melaksanakan sholat sunat gitu. Terlarang melaksanakan sholat sunat di siang hari dan boleh melaksanakan sholat sunat di malam hari gitu. Wastadala lahu bi hadis Abdullah bin Amir. Cara ngaranina berdalil dengan hadis Abdullah bin Amir ana abahu saestuna ramana Abdullah bin Amir akhbarahu ngawartosan annahu ra'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam saestuna ramana Abdullah bin Amir ningali Nabi sallallahu shalla as-subhata bil lail minas safar ningali Nabi sallallahu melaksanakan salat sunat di malam hari minas safar tina sebuah perjalanan ala dhahri rahilatihi di atas kendaraan haitsu tawajjahat bihi kamana wae ngareupna eta kendaraan eta riwayat eta janten dasarna ini ramana Abdullah bin Amir anjeunna ngawartoskeun bahwa Nabi sallallahu melaksanakan salat sunat di malam hari nuju aya dina perjalanan kumaha wae mayuna eta kendaraan wa bi muwadhabatin nabi sallallahu alaihi wasallam alal fitri fil hadar was safar dasar kaduana mata kari malam hari mah aya salat sunat kitu nya sedangkan siang hari mah teu aya salat sunat lamun nuju safar teh alasan kadua ieu karena matuhna Nabi sallallahu alal fitri fil hadari was safar matuhna Nabi sallallahu melaksanakan salat sunat witir bil hadari was safar baik keur aya di lemur apanapi keur aya dina perjalanan bujang-bujang nuju di lemur dalam nuju dina perjalanan oge ari salat sunat witir mah teu ditinggalkeun eta nu janten dasarna qultu aku berkata lakin yu'akiru ala hada al-qaul salatun nabi sallallahu alaihi wasallam yaumul fathi duha. Aku berkata saudara saya Abu Malik penyusun kitab Sahih Fiqh Sunnah dalam rangka mengkritik pendapat kaopat gitu nya. Lamun nuju aya dina perjalanan teh khusus mah nu disyariatkeun ke salat sunat penting adapun ari urang mah aya salat sunat gitu nya. Naon dasarna geuning penting mah aya salat sunat ari urang teu aya dasar teh hadis anu tadi bahwa Nabi SAW di malam hari tidak di atas kendaraan melaksanakan sholat sunat saur ramana Abdullah bin Amir kaduana itu matuhna Nabi SAW melaksanakan witir hadis mengenai Nabi SAW melaksanakan witir baik eta mah keur di lemur atau tapi dina perjalanan telah ditinggal dari witir mah eta kan malam hari ibu rama jadi teu aya salat sunat tak didebat ku Syekh Malik rahimahullah
lakin yu'akilu ala hada al-qaul salatun Nabi sallallahu yaumal fathi duha. Tetapi ya teh kan pendapatan itu bertentangan sareng kaul sareng hadis anu menyatakan bahwa Nabi sallallahu melaksanakan salat sunat duha ketika butuh Mekah gitu. Ketika butuh Mekah kata kan sami nyapa nuju sapar gitu. Sebab Nabi sallallahu parantos hijrah ka Madinah janten urang Yasrib tah waktu butuh Mekah dan nuju sapar status teh. Tapi Nabi sallallahu melaksanakan salat sunat duha di dinya. Tapi prok sareng hadis eta itu sahur Syekh Malik rahimahullah taala. Pendapat nomor kalima man muttatawu ba'dal faridah wa jawazuhu qablaha wa fi nawafil mutlaqah. Pendapat anu kalima mah tercegah terlarang salat sunat ba'dal faridah setelah salat fardu. Janten anu teu aya teh anu tidak anu teu aya teh waktu dina perjalanan mah adalah salat sunat ba'diyah gitu. Salat sunat rawatib ba'diyah, salat sunat rawatib setelah salat fardu. Wa jawazuhu sareng ngengikeun pendapat kalima qablaha bikin salat sunat sebelum salat fardu rawatib qabliyah boleh. Wa fi nawafil mutlaqah sareng dina salat sunat secara mutlak kata unggul gitu. Anu teu aya teh salat sunat ba'diyah unggul saur pendapat kalima. Adapun salat sunat qabliyah sareng salat sunat anu sanesna itu ada diperbolehkan sareng disyariatkan ketika dalam perjalanan saur pendapat kalima. Pendapat kalima dan pendapat saya wa huwa madhabul Bukhari fi sahihihi wastadharahu al-Hafidz. Ini adalah pendapat madhab Imam Bukhari fi sahihihi dina sahih Bukhari wastadharahu al-Hafidz sareng dianggap umur wa al-Hafidz Ibnu Hajar al-Asqalani gitu. Bahwa khusus anu teu aya teh lamun dina perjalanan teh salat sunat ba'diyah cenah gitu. Adapun salat sunat qabliyah sareng salat sunat anu sanesna silahkan lamun teu sesabaan teh saur madhab Imam Bukhari dina Sahih Bukhari sareng dianggap unggul ku Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani gitu. Qultu aku berkata wal aslu fi hada sareng anu jadi landasan dina pendapat ieu subutu sholatin Nabi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini qoblal fajri fis safar. Karena para sahih salat Nabi sallallahu 2 rakaat sebelum subuh gitu. Eta mah itu mata qobliyah diayakeun sabab dasarna Nabi sallallahu melaksanakan salat sunat qobla subuh 2 rakaat gitu sareng nawafil anu sanesna. Itu mata kari qobliyah mah seluruh pendapat kalimah ayat hanya ba'diyah saja yang tidak ada dasar-dasarna mata qobliyah diayakeun karena Nabi sallallahu memeliharakan salat sunat qobla subuh nuju dina perjalanan eta kan diistimewakeun ku Nabi sallallahu baik nuju mukim atau Nabi nuju safar salat sunat qobla subuh sareng salat sunat witir itu tidak pernah ditinggalkan, senantiasa dipelihara oleh Nabi sallallahu. Sehingga pendapat kelima yakni mazhab Imam Bukhari gitu, bahwa salat sunat secara umum gitu, termasuk qobliyah oleh ayat hanya saja ba'diyah saja yang ditiadakan ketika dalam perjalanan. Janten aya 5 kaul mengenai pertanyaan apakah salat sunat dalam perjalanan dikerjakan gitu. Di walau wae jumhur ulama saur pendapat mayoritas para ulama bahwa iya walaupun dalam perjalanan sama salat sunat dipersilakan tetapi disyariatkan berdasarkan hujah-hujah tadi. Dan pada hanya 5 kaul penjelasan di para ulama maka terjadi perbedaan pendapat karena benten-bentenan dohir hadis dohir asar anu parantos kawarid dina perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupina para wali sedaya muslimatur mudah-mudahan aya manfaatna ditutup doa kafaratul majlis subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillah.